Alhamdulillah Cita, Cita karep datang ke mode ieu aki gantos we ti dieu Cita. Ih, alhamdulillah aduh, di asa kaurugan menyan bodas ieu aki. Ih, alhamdulillah Cita. Cau Ambon di korangan. Pelakna kapipir-pipir. Aki-aki Ambon sorangan aing mah teu mikir-mikir. Hi. Cita. Kica-kica hidup di datang ke duku. Eh cinta mah kudu puguh Cita. Puguh naon aki? Aing mah teu puguh aki-aki. Aing mah mendingan brondong anu seger, anu dibabawana teu ngerakeun. Ieu mah aki-aki nurus tunjung geus parareo.